Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma istighfar sabri wa syarli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Para jamaah nu alhamdulillah urang dina ieu nu sakumaha biasa melaksanakeun perintah Allah sareng Rasulna. Mudah-mudahan wasilahna silaturahmi ku barokahna ieu ngaosan masih ngajadikeun wasilah urang bisa wassul ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Insyaallah ibadah dina ieu jawabtos ngajelaskeun tentang masalah susuci atau secara syariat adalah wudu atau secara thariqah adalah tobat. Man jada wudu'a jadallahu imanan. Al-wudu'a ala wudu'i nurin ala nurin. Macam cek hadisna anu pampang di SD anna dawatu minal iman. Supaya orang mengetahui yang dinamakan secara wudu, ada wudu syariat dan ada wudu hakikat atau torekat dan hakikat. Secara bersuci ngaran wudu pastina setiap jalma rek ngalaksanakeun salat atanapi maca Al-Qur'an atanapi ayeuna urang rek ngalaksanakeun salat sunat sami kudu wudu heula. Rek salat berarti menghadap ke Allah. Arek ngaji Al-Qur'an berarti maca ayat Allah. Urang buka. Lamun rek salat teu boga wudu heula pastina salatna teu sah karena teu suci dari hadas leutik. Rek nyabak Al-Qur'an oge teu meunang kecuali kudu boga wudu. Lamun cuma ukur dibaca secara syariatna doang, memang orang sudah menjalankan seperti itu. Kita buka secara thariqah rek menuju ke Allah. Urang oge aya nu dilaksanakeun lamun wudu jasmani mah seperti yang kita jalani. Kalau wudu ruhani adalah roh kita bila mana ruhania ingin menuju kepada Allah,
maka ruhaniyah kita kudu dibersihkan. Lamun wae masih kokotoran, contohna aya najis syariat. Ketika wuduna beres tapi aya najis masih keneh teu sah salat. Teu sah. Secara syariat teu sah, cek ilmu fikih diaturna. Ayeuna lamun rek ngalaksanakeun salat ka Allah aya noda dosa ria we saeutik berarti aya najisan, sah teu? Gitu. Aya ujub we saeutik, sah. Komo lamun wae ngalaksanakeun ora terbuka. Ini na wudu. Urang teu sadar boga dosa menyekutukan Allah di dalam hati, enggak. Urang teu sadar itu dosa atana piria nu matak ayeuna teu sah salat. Teu sadar. Tapi sadar manusia ketika ngalaksanakeun salat sampingna aya tai hayaman sadar. Sedangkan salat itu bukan jasmani doang, kita akan kembali ke Allah, kita akan menemui Allah, kita menghadap ke Allah, kari-kari najis di dalam hatinya. Sah enggak? Itu doang. Nurin ala nur. Matak manzada wa zada, manzada wa zada. Wa manjade kun jade. Itu rahasia. Matak hadisnya manjada wa jada man wudu al wudu. Imanan. Jalma nu nganyar-nganyar kana wudu itu nambah-nambah keimanan. Kalau contohnya seperti duku wudu syariat, wudu ngelaksanakan, nambahan gak ari iman tempatnya di dalam hati loh. Tapi kunaon eta wudu jalankeun tapi teu nambahan kana hati dina hatena akibat buta. Ruhaniyahna teu daek bebersih. Terus lila makin kotor banyak najisan ruhaniyah di dalam batin. Malu sebenarnya maka Gusti Allah. Allahu Akbar. Tak selama ieu urang teh mamawa najis terus dicontohkeun dina kotoran di jero beuteung. Tapi manusia ruhaniyahna menika dinajiskeun ke Allah, menyekutukan Allah dengan sesuatu. Rajin ngalaksanakeun tahajud karena sesuatu, rajin sedekah karena sesuatu, rajin infak karena sesuatu, rajin wiridan karena sesuatu, rajin maca Al-Quran karena sesuatu, lain karena Allah. Mulut mah bisa berbicara dengan karena Allah tapi hati lain. Kalau di mulut lain di hati lain itu munafik namanya. Berarti kehidupan selama ini orang hidup jalma munafik. Mau enggak orang dibilang munafik? Kenyataan padahal munafik. Sadar di sini manakah orang munafik itu? Jangan mengunjuk kepada orang lain. Ketika di dalam hati kita masih seperti itu, inilah orang munafik. Inilah ahli neraka. Innal munafiqina kana fi darkil as. Orang munafik itu disimpan di kerakna api neraka. Manakah ini? Ketika manusia di dalam mulutnya memang begitu begini tapi dalam hatinya lain. Ketika manusia melakukan tahajud dalam hatinya lain. Ketika sholat, ketika ngaji di dalam hatinya lain. Itu munafik namanya. Non bedanya jeung lagu.
Tak mau untuk disebut munafik. Kadang-kadang teu munafik cenah pelebah dijajal maresep karena dia teu munafik. Semuanya manusia pasti resep, tapi yang dikehendaki tahu di dalamnya cuman rahasianya pribadi. Di dalam hadis mengatakan an-nadafatu minal iman. Jangan cuma dibaca nita sasapu doang kamu rinte. Ieu mah nita sasapu kamu wahai anak-anak. Itu kebersihan itu sebagian daripada iman. Upugu mah guru nawe mung sasapu. Nitah ke anakna cenah sebagian daripada iman. Rek dibasa iman kumaha percaya nage enggak. Sedangkan ai bebersih dina masalah dohir ai palebah hatena bahkan etana para guru na oge teu daekeun baberas. Apa iman itu? Pelang terbesar. Kalau secara syariat memang bagus seperti itu. Cuman kita yang menyuruh harus tahu, bisa menjelaskan. Kalau cuma ukur doang mah ngomong dong itu munafik namanya. Datang deui Ike Nurjana nyanyi Muna. Apa bedanya? Sebagian daripada iman. Wahai anak-anak, ini sebagian daripada iman. Puguh mah manehna mah ayeuna ganong leungeun tadah tuduh. Surau. Iman teh mana? Buka tuh. Buka mata dohir dan mata batin. Buka mata besar dan mata kecil. Kenapa ayeuna mah dianggap mata besar ditutupi? Padahal dianggapna ayeuna hati kecil. Padahal dianggapna pada hati yang besar itu adalah hati ini. Yang bisa lihat sampai ke akhirat cuma mata batin. Dianggapna kalau secara ini mata hati kecil. Hati kecil macam kieu. Hati paling dalam. Mana nama wudu. Wudu dohir. Bersihkanlah dari najis-najis kuku. Bersihkanlah dari najis-najis tai hayam. Bersihkan dari najis-najis mugolado. Bersihkan dari najis muhafafah. Bersihkan dari najis mutawasyito. Udah jalan seperti itu? Sudah jalan seperti itu. Udah menjalankan seperti itu? Sudah menjalankan seperti itu. Udah mengikuti dengan syariat? Sudah jalan setelah mengikuti dengan syariat. Tapi dalam ruhaniyahnya najis muhafafah dikonsumsi, najis mutawas dikonsumsi, najis mugoladoh oge dikonsumsi. Penyebabnya adalah batal. Coba pikirkan. Ketika keluar ngalaksanakeun boga wudu terus batal lewat hitut lewat kencing. Nah ini penuluyan dari yang kemarin. Menjelaskan tentang najis. Manusia pun ada yang keluar najisnya dari dalam itu adalah di dalam hati keluar daripada Allah. Percaya daripada Allah. Percaya daripada Allah bisa memperkaya diri. Percaya diri kita bisa sesuatu. Terus karena akidah kita lemah dengan keyakinan percaya karena salianti Allah bisa memberikan sesuatu, berarti lamun secara syariat ngalaksanakeun boga wudu keur bersih datang hitut datang ngising batal enggak? Ketika ngalaksanakeun dalam ruhaniyah ada yang keluar daripada ruhaniyah, diri ini mbah ini bisa memperkaya diri, mbah ini bisa bikin gitu, mbah bikin gini, diri orang dalam diri itu keluar najis bukan? Itu adalah keluar najis. Wajib hukumna wudu deui,
wajib hukumna tobat. Perhatikan, wudu keluar itu udah contoh-contohkan ke Gusti Allah. Allahu Akbar. Ketika manusia rek ngalaksanakeun nyabak ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, maka manusia layak masuk ilal mutahharun teu meunang nyabak Quran kecuali kudu suci. Sampai karek nyabak Quran sasobek, rek sampai karek nyabak Quran sajilid, sampai karek nyabak wadah Quran ge selalu ngalaksanakeun wudu. Allahu Akbar. Kita harus tahu di dalam ruhaniyah, kalau tidak dibuka di dalam ruhaniyah secara hakikina, pasti manusia mangkana fi hadil a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sajal malamun di dunia mata batin masih kena lolong, di akhirat oke pasti bolong. Lamun di akhiratna pasti lolong, berarti wa adallu sabila, maka perjalanan akan sesat. Matak alhamdulillah para jamaah, jangan melihat banyaknya, jangan melihat kecilnya, jangan melihat banyak, jangan melihat sedikitnya, tapi melihatnya dalam ruhaniyah kita yang dikehendaki oleh Gusti. Belum tentu orang yang banyak juga, belum tentu orang yang sedikit juga. Kalau orang yang belum dikehendaki tidak melihat daripada basic, walaupun di sana ustadz kiai, walaupun di sana getol ngaji, walaupun di sana getol wiridan, ternyata gak mau itu orang di dalam hati untuk dibuka mata ruhannya, berarti gelar itu cuma ukur mahjubun fi ilmihi. Gelar nak bakal ngajadikeun ngahalangan ka Gusti Allah. Rek sifat RT, rek sifat RW, rek ayeuna masalah lurah atanapi arek camat, di sini mah akan mahjubun bimalihi, akan menjadi penghalang kepada Allah itu gelar. Apalagi kalau punya bintang di sini, tambah bintang 1, tambah bintang 2, tambah bintang 3, akan menjadi gelar. Tapi kalau Allah kehendak tidak melihat daripada bintang. Jangankan tukang bintang, jangankan pejabat, jangankan orang fakir, jangankan orang miskin, orang tukang tembok, orang tukang tahu, orang tukang jualan, seperti tapi Allah kehendak, itulah yang dipilih oleh Allah. Alhamdulillah. Jangan senang dulu karena sudah dipuji mengatakan alhamdulillah, tapi baru sadar dengan mengucapkan alhamdulillah, tak sadar apakah senang atau enggak kita dipuji dengan pujian alhamdulillah. Kalau di dalam kesenangan di dalam hati mengatakan inilah senang, itulah memang di surga ma'wa. Akan merasa walaupun sedetik dengan alhamdulillah, karena kita dengan terpuji dan mengatakan alhamdulillah kepada Allah, kita sudah diangkat oleh Allah, kita sudah digerakkan oleh Allah, kita sudah didudukan oleh Allah, kita sudah dibawa ke sini oleh Allah, sudah mengatakan di sinilah yang mengatakan tiada lain hakikatnya Gusti Allah, yang mengatakan inilah orang yang dipilih oleh Gusti, mengatakan di situ manusia dalam ruhannya dalam surga marwah. Itu di alam dunia sudah digelar. Nah, ketika manusia ayeuna arek nyabak Al-Qur'an secara serat sudah paham. Bila mana di rumah aya Qur'an lamari rek dicabak kudu boga wudu heula. Ayeuna aya Al-Qur'an sasobek-sobek diantep model kitu kajeting lamari bobrok di masjid dituna. Padahal mah tukang barang jieun teh loba tong aneh da kaera mah moal disimpen dina beungeut, ayana ge dina hate. Keun bae bobrok oge di masjid tadi imamah.
menikah era tukang tahu sebenarnya lamun dikitu besok minggu hareup eueuh di guru diangkat teh piceun da kantune pengusaha ku pajatman pas diangkat Pak bener Pak angkat Pak ganti itu jang tempat ayat-ayat lamun dicontohkan ayat Al-Quran sareng urang datang ke masjid make baju butut, kopiah butut, sorban butut, ruang rai, black we gelo. Itu ayat-ayat Allah. Kenapa ayat Allah baju butut toakan diimah di dalam lamari diserelek sliding? Ini ayat kita, ini ayat Allah sareng pakai baju butut. Malu tahu. Ganti deh masuk Rafira. Bisa perlu aya rezekina insya kurang ganti ya. Karunya bisa SMA. Nah, ini ayat Allah. Kita buka. Pajatman upami arek muka pasti nyabak boga ada wudu. Karena naon? Karena arek nyabak ayat-ayat Allah. Karena menghargai dan inilah kalam Allah. Jangankan Pak Jatman, Pak Deni, kami pun sama. Berarti ayat Al-Quran. Nah, udah itu udah paham, sudah ngerti, tinggal jalani seperti biasa umumnya. Enak kan? Kita ruhaniyahnya bimbing kepada Allah. Inilah ayat-ayatnya Allah. Mata pantas ketika Al-Quran disimpan di tempat yang bersih. Ini mah lamun teu mah kuciki berit cucunguk. Apakah wahai para jamaah Masjid Al-Hidayah ridho itu Al-Quran dikihan berit? Tanyakan hati. Apakah ridho itu Al-Quran dikihan cucunguk? Coba. Ketika ridho berarti diri kurang seperti apapun ogerin. Ayeuna ruhaniyah ayat-ayat Allah ini Bapak ciri-ciri ayat. Ciri-cirina ayatna Allah inilah Bapak dibawa ku Gusti Allah berarti nah matak dibawaku Allah ayeuna berarti kudu suci ulah di kotoran di dalam hati. Mana kotorna? Keakuan, ujub, ria, takab. Inilah cek bahasa wahai Deden. Eta ayat aku tong di kotoran dalam hatimu menjadi ujub merasa aku yang bisa. Apakah ridho kerdiuk di tamlong kutai ucing? Apakah ridho? Ya, ayeuna urang kerdiuk sok di tamlong kutai ucing, ridho enggak? Padahal ieu teh ayatna Allah. Pantesannya karena ayat syariatna oge ridho dikihan cucung. Kena menyinggung oge arek kana arek diganti. Itu tujuan. Alus enggak eta nyinggung? Kulil haq walau kana muron. Takut jamaah ieu karena hatena dibersihkeun secara syariatna masih kokotoran. Insyaallah bakal aya rezekina jang meuli perlepekna aya tong disebutkeun menta ka Gusti Allah. Cara menta ka Gusti Allah nah bagaimana? Lihatlah wahai pajatna misalkan siapa na tong melihat kana ka Pak Deni na tong melihat gitu melihatna ka Allah na pajatan Den lain boga itu jangan beli trik rek
lamun melihatna pajat mam ka Gusti Allah Pak Deni bakal digerakkeun. Oh jangan dimasih gitu ya. Aya da pasti kitu. Deni pasti melihatna ka Gusti. Lamun da pika kitu berarti masih keneh ridho dikikir. Lah keun bae kasinggung bodoh teuing. Karena pribados kelihatan. Insya Allah ada nyinggung terdak kena teman. Gitu bisi. Dah karena pasti gitu lihatlah ke Gusti Allah. Oh, karena hidup. Lamun ti Gusti Allah pasti mere. Enggak bakalan mengendali enggak. Karena melihatnya ke Gusti Allah. Karena udah tahu keterangan itulah ayat-ayat Allah ngan insyaallah upami Allah dacan mere lain abdi bahasa sombong insyaallah arek dipangdamalkeun insyaallah tapi insyaallah lain nyinggung enggak tapi lamun teu acan aya rezekina insyaallah nya karena itu karunya maksudna ayat. Nah, daerah hati sebenarnya masing-masing. Insyaallah. Karena bakal diganti ke Allah. Kembali. Kusabab ayeuna ayat Allah kudu suci nurin ala nur maafa. Ketika ayeuna urang ada cahaya wudu alhamdulillah muncul cahaya wudu Pak. Bisi Bapak hayang nganyahokeun ilmu cahaya wudunya. Ini ilmu tif lah. Ilmu tif. Kalau aktif Pak ngelaksanakan bisa wudu ini. Ini bisa ngambil setrum Pak. Bisa ngambil setrum kalau besok di video kan. Ngambil setrum. Cahayana bisa diambil. Dicabakan ke orang yang dikehendaki itu akan menyetrum. Mana kuncinya Pak? Anu sok dipakai dengan aktif itu aktif Pak. Abdi rek masihan ilmu syariat Nabi hakikatna Allah. Karena menceritakan tentang masalah. Lamun urang ngalaksanakeun tentang tukang ekonomi, tukang naon yang ngalaksanakeun. Ini ulah disia-siakeun, ulah dipakai hura-hura, tapi ini manfaatkeun di jalan Allah karena hatena mulai. Jadi dina pelebah nawaitu rob al hadasil asgori listibat sholifullahi taala. Urang langsung ke dia. Ketika beres ieu angkatkeun deui disebutna air bekas wudu. Mun cek bahasa bekas wudu. Diangkatkeun deui. Set. Angkatkeun ka luhur, tarik napas. Geus dina hate teh geus niat kaula wudu ngilangkeun hadas leutik geus beresnya. Angkatkeun deui bekas beres. Lillahi taala. Angkatkeun deui beres wuduna. Set. Keretegkeun dina hate. Moal dibacakeun lah kereteg gue hate. Karena bahasa tiada lain hanya bahasa Allah. Ya Allah. Nah hate. Tarik napasnya. Mengatakan dina hate kieu, ya Allah jadikanlah air ini menjadi atanapi cahaya air wudu. Udah. Tong loba teuing bisi loba teuing loba pamenta. Sok loba kadang nyempetkeun dina waktu eta, segala menta segala dipentak ka itu ka dieu. Loba teuing saeutik waktuna. Hitunganna hitungan detik. Menta kuat sakibik dipentak teh. Ini dina wudu Pak. Nawaitu rabbillahi ta'ala. Nah hate niat kaula wudu berarti nah hate niat kaula nyucikeun. Angkat deui ieu beres air wudu ibasah keneh. Tah sabari. Jadikanlah ya Allah air wudu ini bekas air wudu jadikan cahaya. Kang Den jelema lamun keur dagang lamun urang can waktuna bisa nyokot setrum can bisa nyokot setrum cowot cahaya lampu orang itu senang melihat urang ketika dagang
lain daya jin lain teman. Bakal datang hayang karena melihat wajah terpesona dengan kecerahan air wudhu. Ku bahasa Arab di situ bisa tanggal kudu ditulis ke sekarolot karena nyimpen dina memori geus lain geus loba teuing lamun geus loba teuing ripuh error mending kere angkatkeun tarik napas aktifkeun dina hate ya Allah jadikanlah air wudu atau bekas air wudu ini menjadikan cahaya. Kan sebagai nuka dua biasa. Tiap wudu jeung seringkeun wuduna ulah batal kacai batal. Engke akan menggeser ya. Ini yang kami Allah rasakan akan menggeser ketika manusia sering melakukan wudhu, akan menggeser ke dalam ruhaniyahnya, terus ingin membersihkan, apalagi tahu ilmu najisna kokoter dalam ruhanian akan bersih terus. Ketika ujub ria sebentar cuma mampir, datang takabur sebentar mampir doang, nengok doang, ngabisik ria rasa sakedeung keluar deui, sakedeung keluar deui, terus dibersihkan. Ini rahasia. Sok Pak Jatman. Engke hate terus. Tadi melihat setiap ada masalah Kang Gusti terus wudu. Cahaya bejakeun rahasia. Abdi insyaallah pasti mulai geus ngebuka rahasia ilmu buruk pasti abdi akan buka. Nyata lain bohong. Lain bohongnya. Hiji tah. Kedua, ku ayana jelema selalu aktif dalam setiap ngalaksanakeun ini yang dikatakan ilmu Samson. Ilmu buruk atanapi barokah. Lamun bahasa syariat macam naik buruk itu sukuna barokah. Supaya daripada makanan menjadi sehat, makanan menjadi sehat tidak dibantu dengan energi negatif. Bagaimanakah? Itulah yang dikatakan setiap makan, Pak. Asok baca doa tar. Asok. Pak Jatman purah berat ngangkatkeun berat. Pak Deni purah ngangkatkeun berat. Ilmu ieu ditasarufkeun setiap makan akan muncul distepret tincak dina pingping nincak nalena na pingping nincak anu sensitif. Lamun geus muncul daya barokah ini lamun masihkeun dalam aktif dalam pikiran orang, masihkeun dalam ragu, masihkeun resep kana jadi jin kan. Bakal jangankan ditincak ku sorangan ku dua antiran kuat. Ilmu anu dimanfaatkan buat mencari rezeki, neangan energi tanaga lewat doa makan ngan dina hate cara ngaktifkeun anak kumaha cangkeng punten nya cangkeng deui dak dahnya kita guys pernah can karena ilmu can dibuka kayak dibuka ubah terus ilmu buruk pasti dibuka sadayana itu mararuncul karena ruhaniannya sudah Allah dibuka-buka, keyakinannya sudah kuat, insya Allah dibuka. Ilmu sedikitnya tanpa puasa, tanpa ada apa, tanpa ada penyatuan wirid,
ilmu makan. Ini banyak barudak yang sudah dipraktekkan, anu sudah jalan, sudah istiqomah, tidak lupa. Jadi ngadorong mobil teh lain kuragem di ku sorangan kuat. Ilmu Samson atau ilmu Limban cara baca doa makan 1 kali. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Energi daripada makanan. Energi. Ini bila mana makanan, kenapa manusia ya lamun secara materi bakal irit beas, bakal irit duit. Manfaat lamun pengiritan coba. Terus apapun yang kita makan, apapun yang kita minum akan ngajadi energi di sisi Allah atau di dalam tubuh, atau Allah akan memberikan energi kepada tubuh. Manakah? Cuman wa barik lana fima rozaktana wa qina adzabannar. Terus kita udah wa qina adzabannar, tarik napas. Ini setiap makan. Komo lamun makan Minang, Pak. Tarik napas. Ingatkan ya ilmu kudu beunang. Di dalam hati mengatakan yarzuku mayasyaul kuah. Yarzuku mayasyaul kuah. Yarzuku mayasyaul kuah. Bacakeun 8 kali dina hate, geus beres hembuskeun kana nasi, kana apapun kurang di dahar. Allah. Minum. Itu akan rasa bila mana pengelas dek makan. Canan mulai energi dina kaki akan muncul. Makin rasa ngagedean, makin rasa pejal, ditincak kuat. Ngangkatkeun semen, ya Allah, lain bohong Pak Agam. Mun ti dieu mah saeureut teh ka Mang Dudang. Ngahulang itu semen sabaraha kilo. Diasogkeun kana pudak teh sugan mah 10 kilo mah masih berat. Henteu mah hayang 2 nana, cek berbasa lembut teu sakasor. Ngan usura aslak. Tumpangkeun. Tamang eta geus gawan geus ngarasakeun. Ngarasaan tah. Mang Irman manggo paret di sawah. Ieu tah rahasiana eta. Nu tadi kudu apal tadi matina keur wudu nya. Yarzuku 8 kali yarzuku mayasyaul kuah. Jadi lain cuma ukur barik dana, itu kan baru fisik. Yarzuku mayasyaul kuah. Omong rejeki hayang dibarokahkeun ternyata terjadi barok. Ini kita sanggup biasa sapiring teh menang jadi sacolek. Ngirit teu? Saliter jadi setengah liter coba lumayan tah. Coba Pak Uki pikiran. Nu biasana mah saliter sore isuk teh ayeuna mah jadi setengah. Tanaga bertambah. Bisa ngemprut saputing sabaraha kali. Akibat naon? Dengan syariat doa makan itulah. Aktifkeun cara penyatuan anak nyata begini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tanggeui sanguna dina piring geus pugerek gek diuk teh misalkan komo lamun we urang ngalaksanakeun sunah Rasul nyocol ngalaksanakeun cai ku jari-jari.
Itu kan lanongna. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Udah. Hantem. Diam. Rasa kita dia. Aktifkan tapi orang tujuan ke Allah. Di sini sebenarnya. Itu yang kita baca daripada barik lana nganjel mate hanya pelekeun karena resepna masih kena resep gulung-gulung kalapa. Resepna dohir wungkul, syariat tungkul, pal hakikatna enggak mau. Di bejaan ge wah mau. Itu bukti. Karena resepna manusia jas, resepna make baju. Coba ruhani. Itu di dahulu itu bukti. Bahkan lamun geus leuwih aktif bisa pareup di kicepan teh. Ku cahaya udah samunang samani. Kan jelema teh kan lamun hatena masih percaya enggak percaya karena manusiana di luar. Di luar ka jero mah biasa kan. Buta itu matana. Mangkana fi adil a'ma wa fil akhirati a'ma wa adalu sasar we resep. Di bejaan cara mesek kalapa monyet tengar-tingar digulung-gulung digegelan eta ge jelema teh daekeun ngarti di bejaan kitu cara berarti kos monyet gagulung kalapa disebut monyet ada gak mau. Nah itu ilmu kade yar si ingat bariklah nama geus apal eta mah tadi hadisna anadopatu minal iman sudah hate kade najisna ulah aya terus ngalaksanakeun ayeuna tai ucing ulah aya tai ucing syariat tai ucing hakikat aya ucing hakikat mutawasito eta asupna najis pertengah nah. Yarzuqu mayyasha'ul sing ingat yarzuqu mayyasha'ul rezeki nu dikersakeun ku Gusti datang kekuat aktifkeun pajatman nyokot barang bong engke keur macana kieu lamun rek praktekna ye praktekna urang hayang bener penasaran kan manusia jasmani mah kitu sok panasaran ngajarek mah nyobaan urang lillahi ta'ala la haula wala quwata illa billah aktifkeun baca 3 kali doa lamun bisa 8 kali tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Tong kali angkat dia pasti berat. Aktifkan dina. Hembuskeun. 8 kali lebih halus. Angkatkeun. Sok angkat. Umpat. Ini taruh di barang rukap. Sok dijarikeun duit paling oke. Pasti. Dah gampang. Karena rahasia. Bu ieu mah pipi uangeun. Enggak dibuka. Enggak lah, dibuka sok dibuka. Ilmu lidi ilmu eta dibuka. Ilmu pocongnya dibuka, bisa rek maok. Ilmu ngaleungit dibuka. Insyaallah asa benar. Karena kunaon itu kalau bahasa akan dibukakeun. Asa ruhaniana aktif bersihkan heula karena naon ngajina bab ieu. Asal bersih lamun masih kena kotor mah keukeut. Bobolon lewat syariat lamar. Tuh lamari aya aya hikmah. Nah, berarti datang lamari butut teh aya hikmah jangan ngebersihan awas. Tak lamun berarti berarti awakna masih resep kotor mah lamari teh digan. Insyaallah seperti itu. Ilmu eta piduiteun. Lamun bahasa cek dukun mah piduiteun. Bisa coba cek ngalaksanakeun. Tincak ieu tah. Tincak ping-ping. Nyobana nincak ping-ping urang tincak teh.
asa nincak naon mah enggak tincak asa nincak orai asnya itu jadi tina yarjuku maya seukuah karena ruhan tong dinyanyahnya disebutna ruhani urang geus dibukakeun Allah babah dia tong dikotoran lempengkeun hati ka Allah pokona mari kitu ka Allah melihat Allah kalau sudah melihat Allah urusan dunia mah pasti didatangkeun ku Allah urusan apa pasti didatangkeun lewat mana Allah carana Allah bakal datang insyaallah. Nah ini cara nak bersuci wudu nurin ala nur tuh maknya ayat Al-Quran bohong. Di dalam cahaya ada cahaya. Nah disiayangnya tadi cahaya wudu karena ruhaniyah nak dibersihan jadi cahaya dieusian ku ilmu cahaya ilmu ma'rifat atau tapi ilmu hakikat. Makin muncul cahaya Pak di dalam batin didorong lewat DN dikir napas dohirna oge dina wudu dohir dilaksanakan wudu batin ditarik napas disuhunkeun kanu gaduh cahaya nyata tak sok rajin praktek untuk tambah-tambah keimanan dan keyakinan sok dipraktekeun. Itu nurin ala nur. Wudu. Awas. Jadi kembalina ari di dalam mah tobat ketika datang ujub astagfirullahaladzim. Nah itu abdi teh make merasa pang ibadahna merasa pang pinter pada Allah anu pinter mah. Padahal Allah nu bisa mah, padahal Allah nu kuasa mah kenapa itu